boro-boro hewan. Urang dek balik bil barokah cek urang nyokot batu Mekah ye, abe aing ka barokah dibawa ku urang ka dieu wajib dianterkeun deui. Cina teh eta teh ulah barokah-barokah sia. Dianterkeun ka dieu tu masyaallah teu meunang nyokot batu teu meunang. Kumaha cenah kieu lamun meuli batu cincin? Atuh meuli mah masalah. Meuli mah iman nu tanah haram teu meunang dibawa ku urang. Mun kurang dibawa anterkeun mun teu bisa anterkeun titipkeun. Sia ka Mekahnya. Oh, ampurannya. Budak aing baheula balik teh mah batu pangadatangkeun ka ditu. Heuh geus ka dieu bawa. Tendeun bae geus kataran. Uh, barang dianturkeun teh gede, sok gede hulu. Bade amat sih. Atuh berarti aing. Atuh geus kitu bae teh tadina aing bil barokah oreng haram. Kemenang sing ade. Allahumma ya qadiyal hajat. Allahumma ya qadiyal. Kamari bahur Gusti Allah. Kaula bakal nyoba, bakal nguji. Ka umat manusia khususnya orang-orang Arab. Bakal diuji, bakal dicoba mana nu sabar, mana nu henteu tentang larangan-larangan ngabuburan hewan. Mendak turunlah ayat, ya ayyuhalladzina amanu uainu ariman, baik lalaki maupun awewe, la taqtulus sayda wa antum hurum, ulah rek ngabunuh maraneh kabeh kana buburan hewan-hewan kesit, wa antum hurum, bari aranjeun kabeh kondisina keur ari haram, baik ihram haji maupun ihram umrah. Salah sahiji larangan bagi jelema nu keur ihram ialah ngabuburan. Urang memoal kajen kukumaha ge jadi dina getara. Tapi kelantaran kebiasaan urang Arab, bahkan dijadikan satu maisyah kahirupan urang Arab, ngabuburan ka leuweung ka gunung, maka dilarang ku Gusti Allah ketika keur ihram. Lamun nyana ngabunuh, wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajazaa'un. Sahabai jelema nu keur ihram ngabunuh hewan-hewan bari ngahaja, da ieu dikenakeun sanksi ku Gusti Allah, fa 'alaihi jazaa'un, dibere sanksi, dibere babales. Naon babalesna? Mislu ma qatala minan na'am, hewan-hewan anu lindeut, ingon-ingon nu biasa di lembur, anu akur jeung hewan nu dibunuh. Pan ari anu dibuburon mah binatang-binatang leuweung. Embe, embe leuweung, onta, onta leuweung, mantak diurang ge aya molong. Mantak di Lampung mah baheula, di Palembang mah baheula, ieuna teh aya di kokolotrokan, beuheungna di kokolotrokan. Nah, di Kangkalungan geus di leuweung teh kanyawan kolotrok-kolotrok-kolotrok. Oh, aya nu bogana. Mun teu di kokolotrokan, nah ieu berarti keboleuweung. Kitulah pangalaman kula baheula waktu di Lampung. Tah eta kos kitu. Jadi kanyawan nantak asal ndek dilepaskeun ka leuweung Kangkalungan kolotrok-kolotrok-kolotrok-kolotrok, asal ndek di ka leuweungkeun kitu bae urang Lampung mah, urang Lampung, urang Sumatera. Naon sababna loba nu ngabuburon pan ka leuweung teh lamun teu make neh ku panah atawa tembak, nah ieu atawa dijaring beunang keboleuweung ngaranana. Mun sapi, sapi leuweung ngaranana. Embe, embe leuweung ngaranana. Uncal, kijang, kijang leuweung ngaranana. Bari mah kijang ka jalan-jalan. Masyaallah, masyaallah, masyaallah. Ya Allah. Jadi kuari di jalan raya di tol ge kuari mah dua nu loba teh, hiji kijang kadua kuda. Teu kudu kaleuweung.
Nah, ya gitu tah. Jadi hewan kesit karena hewan wahsi. Jadi lamun keur ihram manehanna ngabuluh hewan kesit. Dudi leuweung, baik onta leuweung, sapi leuweung, mun atawa eueuh munding di Arab eueuh munding. Kebo teh eueuh di Arab eueuh teu betaheun kebo mah. Teu betaheun, teu kahartieun ku urang deko bisa teu betaheun kebo. Kebo mah hayangna gupak. Ai di Arab atuh jang gupak. Di mana gupak cak kebo teh aing keur iga anu pernah mawa ka ditu kebo kebo menta balik deui. Pulangkan saya ceknya nanti ya ke rumah istri saya. Kurang emang waduh enggak ada buat gupak ceknya nanti. Jadi saya jago gupak. Mantap nu loba teh ya kebo mah di Australia. Buh keur kula ka Australia kebo masyaallah. Emang mana kita Australia didinya di Cikupa kadit dikit. Nah iyalah di daerah-daerah timur tengah moal aya binatang-binatang anu resep dicai lantaran di ditu mah daerah panas, gurun disebutna Sahara. Nah, lamun keur ihram meunang kitu ngaranna ngabuluh hewan liar, ta eta teh kena jaza, kena sanksi, kena balesan. Kumaha balesanana? Balesanana misluma qatala minan na'am, kudu dibayar ku hewan lembur anu sabanding jeung hewan nu dibunuh kunyana. Kudu dibandingkeun jeung hewan-hewan jeung hewan nu dibunuh kunyana. Anu dibunuhna naon ieu? Nah ieu kudu dibandingkeun jeung hewan lembur, hewan ternak anu sabanding jeung nu dibunuh. Saha nu nganyahokeun ana itu ngebundang banding gitu jeung tukang bandeng di Bandung. Oh ya kumuh bihi zawadlim minkum, anu bisa ngahukumanana kana bundang banding gitu teh dua lalaki anu araradil anu nyahoeun kana urusan ngabundang banding gitu. Saha nu nyahun di dia aya kama Ibnu Abbas, Imam Ibnu Abbas wa Umar wa Aliun ngabandingkeun pinu amah di badanatin. Lamun aya jelema keur ihram majunyana ngabuburon, ai prak meunangna meunang nu amah. Nu amah teh adalah manuk onta, burung onta. Burung onta teh mun di urang mah sok dingaranan koswari. Eta teh manukna teh rada gede, jangkung seetik bisa ditumpakan. Bisa ditumpakan teh manuk tah. Sanajan eta sukuna leutik bisa ditumpakan. Mun teu percaya, coba geh. Coba geh, kamana nya? Nu aya. Kula mah pangalaman baheula keur mondok di Garut pernah ulin ka ajengan Asikin. Ajengan Asikin teh eta di Sindang Lama. Ajengan Hikmat baheula Suharto ngrengrenganna mun ka ahli hikmat ka dinya geus maot. Ajengan luar biasa teh mah. Kuari ge loba yeuh urang lembur dina nu ngaraji ka dieu. Eta teh ajengan Asikin mah ku sugih-sugihna ajengan Hikmatnya nama meuli gunung. Engke bruh di Embea. Wah tu geus teluk. Teluknya kumaha-kumaha di gunung basa gunung. Kayak butuh mencit sekali mencit 50, 100. Terus jadi angon. Sugih ajengan Asikin teh. Bebesanan ajengan Asikin teh. Gitu jeung Banjar. Jadi anak Banjar mantak kula ka ditu. Nah ieu bebesanan jeung ayah. Salah sahijina. Tah, kula diajak ka ditu keur jaman mondok anak-anakna marondok di Garut. Barang datang ka ditu nu jelema sugih tapi kiai nu maraca Quran puluhan dibayar. Dibayar anu zalalikir bae dibayar, dibayar. Jadi nya naman nunduk maraca Quran bae dijamin dibayar. Ngan dibere hadiahna teh ieu kitu hikmat nu geus jadi. Kabaran datang ka ditu atuh loba hewan-hewan di antaranana aya hewan eta nu aneh. Aya kitu bangsa ayam merak mun kada rahis teh aneh. Aya ieu kotok naon di cekula. Ku gede amat. Gede jangkung air suku nama leutik.
barang kula nanyakeun teh iman cenah bisa ditumpakan cenah. Coba mah nilai eta moal. Ditumpakan ja teu nilai bener eta. Sukuna leutik tapi mun ditumpakan teu nilai. Malah isukna mah nu imah belah ditu anak nempo ga hiji deui, dua direndengkeun balap. Jadi dibalapkeun geus lain motor deui dibalapkeun manukoswari. Balap ter asal bisa bae ta eta teh manuk tapi okos onta kemudian gagah bisa ditumpakan ngan ditumpakan ge aing kudu gede mah moal bisa lah teu pati gede nu numpakna ngan eta kugunan kitu henteu milih bae sukuna eta manuk nu amah ye di dieuna ta nu amah nah eta manuk kos kitu henteu pernah neuleu ditumpakan baheula dikeur zaman kula mondok diajak ka sindang lama ka ajengan asikin. Nah, jadi kuarina ngeun ka babayang bae kitu, geus ditumpakan ku lagi malah melu numpak kan ragag. Teu bisa kakarak pan, tapi gagah. Masyaallah, eta manuk ebua arita. Nah, ieu Syekh Ibnu Abbas, kemudian Sayidina Umar, Sayidina Ali, lamun aya jelema ka ihram, kaleuweung ka gunung ngabuburan meunang manuk duama yakna manuk konta atau koswari ta eta kudu didenda dendana naon dibadanatin onta kampung didenda berarti fajazaun mistu ma qatala minan nam onta hiji ke ihram ngarusak manuk koswari bayar onta lain dam bayar ieu mah. Eta kos kitu sangsina kudu mayar onta mahal. Onta teh lamun nu gede mah 10 juta duit urang. Rada leutik 7 juta, nu gede 10 juta. Ulah coba-coba keur ihram ngarusak manuk. Nu mamah. Kemudian wa Abu Ubaidah tapi bakore wasi wa himalihi di bakoratin. Menurut Imam Abu Ubaidah, aya jelema keur ihram ngarusak sapi leuweung ka leuweung ngabuburan manah misalna beunuh meunang nyana sapi leuweung ta eta teh dikenakeun sanksi sanksi Nabi Bakoratin sapi lembur tuh masyaallah wa Ibnu Umar cek Imam Ibnu Umar wa Ibnu Auf fi zabira mun aya jelema keur ihram ngabuburan meunang kidang kijang teh ieu kena sanksi lah bisa tin embe tu kitulah nya wa kama bi Ibnu Abbas wa Umar wa gairuhuma fil hammam dina manuk fil hammam dina masalah manuk lianahu yasmahu fi labi cenah lamun aya jelema ngarusak kidang teh eta mah gantina cenah ku manuk bae atawa diganti lain manuk lamun urang ngabuburan manuk meuna eta digantina kudu ku embe lantaran akur dina nginumna ih kos kitu nya ieulah nu nyaho teh adalah ya kumubihaza wa adlin minkum diteruskeun dina hadis Kangjeng Nabi dina Bukhari dina Muslim dinyatakeun ieu gantina ieu ieu gantina ieu ieu gantina ieu ieu gantina ieu sesuai jeung ucapan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibukukeun dikitabkeun ku para mazhab aya perbedaan sautak saeutik antara opat mazhab teh Imam Syafi'i mah kieu elatna kieu Imam Hanafi loba nu perbedaan antara Syafi'i jeung Hanafi. Cik Imam Hanafi mah kieu elatna kieu. Panjang caritana antara dua eta, Syafi'i jeung Hanafi adapun nu dua hampir alalakur bae. Tah kitulah batur mangabongkar hukum tina saucap doang ge datang ka jadi kitab anu luar biasa gedena jeung poharana. Tinggal ditinggalian bae engke dina kitab fikih. Hadiyam balihul Ka'bah. Nah, ieu teh merupakan suatu hadiun. Merupakan suatu hadiah. Sangsi ieu teh anu kudu datang ka Ka'bah. Maksud Ka'bah teh hartina mah tanah haram. Lain kudu dibawa ka Baitullah, dipencit di hareupeun Baitullah. Lain. Nu dimaksud nama lingkungan Baitullah yakna tanah-tanah haram. Andai kata aya jelema keur ihram ngabuburanna di tanah halal
tetep bae kudu dipencitna di tanah haram bae, dek kaburona di tanah halal atau di tanah haram. Lamun geus di tengah tanah haram mah tanah haram, da ieu mah kuduna pencit dirinya. Tapi lamun di tanah halal bawa ka tanah haram. Ya ieu di tanah haram mah anu ihram nu teu ihram ge kabehan ta mah, kabehan teu meunang ngarusak. Di tanah haram mah di tanah haram sing ada ieu urang ge ieu di tanah haram teu meunang ngarusak. Boro-boro ngarusak hewan-hewan di tanah haram urang nu halal ge nu halal teu ihram, komo keur ihram. Komo keur ihram mah di luar tanah haram ge kena sanksi. Komo di jero tanah haram. Urang ge urang nu teu ihram sok ka negeri Mekah, ulah teu meunang ngarusak hewan-hewan nu aya di tanah haram. Boro-boro hewan urang deuk balik bil barokah cek urang nyokot batu Mekah yeuh, abe aing ka barokahan dibawa ku urang ka dieu, wajib dianterkeun deui. Cing hade eta teh ulah barokah-barokah sia. Dianterkeun ka dieu tu masyaallah, teu meunang nyokot batu, teu meunang. Kumaha cenah kieu lamun meuli batu cincin? Atuh meuli mah masalah. Meuli mah iman nu tanah haram, teu meunang dibawa ku urang. Mun kurang dibawa anterkeun, mun teu bisa anterkeun titipkeun. Sia ka Mekahnya. Oh, ampurannya. Budak aing baheula balik teh mau batu pangadatangkeun ka ditu. Heuh geus ka dieu, bawa. Tendeun bae geus ka tarang. Uh, barang dianturkeun teh gede, sok gede hul. Bade amat sih. Atuh berat ti aing. Atuh geus kitu bae teh tadina aing bil barokah oreng haram. Teu meunang sing hade. Hatta ngarusak hewan-hewan nula leutik lege di Mekah mah teu meunang. Ulah. Walaupun diikhtilapkeun antara makul jeung geur makul, nu bagus mah tetep bae ulah. Tuh kitu nya di Mekah teh ulah sambarangan. Putas potes tatangkalan Mekah awas ngarusak batu-batuna dibawa ka dieu maksudna ulah. Ai kitu mah di Arafah. Tanah halal teman, nina tanah halal, urang ngarusak tanah naon didinya teman-teman halal, ngan urang nak keur ihram tetep bae teu meunang, ngan kumun teu keur ihram oh masalah, entek si gade hormati Mekah, lantaran Mekah mah lain sambarangan daerah jeung nagara, pinuh ku malaikat didinya, tiap-tiap nulowong didinya lah aya malaikat. Mekah teh lamun ka deuleuk ku urang serem, mun ka deuleuk ku ahli batin. Tapi lamun urang neuleuna make mata ieu dong mah sapira Mekah, nya gunung Malulu, nya panas, nya lah teu indah bae. Mentak aya nu ngabandingkeun, indahan mana coba Mekah jeung Jakarta? Atuh indahan Jakarta. Emang kunaon kitu? Ih, di Jakarta mah loba pingping ka deuleu. Sia mah kana kitu bae si tolol. Eta geus kitu tah. Tapi lamun ieu mata batin nu neuleuna masyaallah Baitullah teh eta teh hiji batu di sorga Hajar Aswad lain sembarang. Nu ngabangun Baitullah teh adalah Kangjeng Nabi Adam, memeh Kangjeng Nabi Adam malaikat Jibril. Gini diawali ku malaikat Jibril baheulana. Ya Allah inna awwala baiti wudi'a lin-nas alladzi bi Bakkah mubarakaw wa hudan lil 'alamin fihi ayatun bayyinat wa hudan al-ayat. Nah ieulah Mekah. Nah ieu bakeur carita, carita ahli-ahli batin ca Kangjeng Nabi mun hayang nyaho tiap-tiap lolong kerang Mekah eta malaikat, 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 malaikat. Kurang lamun inget ka dinya inggis di Mekah. Inggis dideuleukeun ku malaikat. Aya di kamana sih? Di mana sih? Aya ke mana? Ka pasar cek malaikat teh. Siapa ke pasar mah dulu meuli naon nih, meuli naon? Oh, teko. Cek malaikat teh geus teu butuh jadi geus teu nginum. Sia mah meureunan. Waduh, gede teh leutik gede. Waduh, gede amat meuli tekona sia mah. Atuh beuteung sia mah meureun cak malaikat teh. Dideuleukeun ku malaikat, diseukseurikeun ku malaikat teh, diseukseurikeun. Masya Allah, tapi barang balik ke Indonesia dibawa jadi bikin, oh jang bikin, cek malaikat, bagus, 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 bagus. Itu orang Inggris, sehingga ada Mekah, Masya Allah. Nanti kalau mau ayah kafir, asup ke Mekah, jo, anjing hidung, dikerek kebae ku anjing. Cing hade, jelema munafik bae munafik eta digonggongan anjing bae tah jalan jalan ka Ziyad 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 Sud
eta anjing loba jasa di gunung. Kongong kongong kong. Aya jelema ditutur-tutur bae ku anjing orang Indonesia. Orang Indonesia dituturnya nyeleuk deui anjing kongong, anjing kong kitu bae tah. Nyala lompat anjing lompat terus bae. Mangkana luhur imahna di ditu. Dituturkeun anjing bae. Nah, eta teh berarti bermasalah ibu budak ieu ku anjing mah kaambeun. Kaambeun. Eta lain sa anjing-anjing malaikat sing ada. Masya Allah, Mekah teh luar biasa. Kudu ditekadkeun deui di Madinah. Setiap Madinah hiji maloba malaikat, kadua kudu boga perasaan. Setiap lolongkrang eta pernah katinca ku Kanjeng Nabi, setiap nu pernah katinca ku Kanjeng Nabi timbul malaikat. Kitulah tekadkeun ku urang Madinah lain sabarangan. Jelema nu geus datang ka Madinah maka sorga bae geus wangsana. Ica Kanjeng Nabi manzara kubri ba'da wafati wajabat syafaati. Ya Allah, saya jelema nu datang ka kuburan kula sabada wafat kula, geus pokona mah wajib ditulungan ku kula. Ya Allah, ya Rabbi, atuh urang unggal salat asyhadu an la ilaha illallah nunjuk, asyhadu anna Muhammad Rasulullah, sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tah urang teh endek kadinya ka kuburan nu kurang sok dibabaca salat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Engke mah datang. Sedangkan Kanjeng Nabi mah tempat teu maot. Teu maot Kanjeng Nabi urang datang ka ditu teh, "Woi, dadah," jeung Kanjeng Nabi teh. Aduh, di dieu ge aya nu ngadadahan Muhammad. Ay Muhammad, oh Muhammad, Muhammad tukang cabe jeung itu mah. Ya Allah, ya Rabbi, nayana urang kuari sholli fardhul maghribi salasa rakaatin mustaqbilal ka'bati. Teka deuleuh ka'bahna begitu urang gok di Mekah, ieu horeng ka'bah nu sok dibabaca ku urang. Ketika urang Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad, ieu horeng maqamna Kanjeung Rasul teh. Tekadkeun sepanjang jeung salebar Madinah pernah ditincak ku Kanjeung Nabi. Munur pernah ditinjak ku Kanjeng Nabi, unggal dampalna nimbulkeun malaikat. Berarti pinuh deui bae ku malaikat. Kitulah ahli-ahli Allah nyaritakeun tentang Mekah jeung Madinah. Ulah dideuleuh ku bata ieu tapi deuleuna ku mata ieu. Numpuk wali-wali Allah di Mekah. Neuleueun nya ka urang. Bagi jelema nu boga adab kadeuleuh ku wali, sok dideukeutan ka ku wali. Sok dideukeutan. Sehingga ada orang munkar di Mekah, ayah nu ngadeukeutan, set, oh, sekurang iya asana wali. Iya asana, ya orang keur sholat nana ngadeukeutan, beres, beres salam Noel ka orang. Penta-penta, iya malain wali, atuh iya mah. Ayah nu ngadeukeutan tukang menta-menta. Ya Allah, ya Rabbi, badiam balik wal kabah. Sebagai hadiah anu kudu didatangkeun ka Ka'bah yani ka daerah tanah haram. Pencitlah di tanah haram sodakokeun ka fakir miskin tanah haram. Teu meunang kurang dipencit di mana bae. Misalna di luareun tanah haram, tidak bisa. Wala yajuzu ayyazbaha aisukana. Di tempat mana bae di tanah halal, teu bisa. Dinasabkeun ana 8 bahadian eta dapat baligo eta jadi sifat dina 8 samemehna hadiam baligol Ka'bah. Ieu mah tukang maca alfiah ieu mah. Sanajan didopatkeun kana 8 Ka'bah lantaran didopatna eta masa kadar didopat 8 dahungkur didopat lafziah tamalau tu kidu taripan teu medahkeun kana tarif anu geus gaji mah nyaho anu pernah masantren mah unggut-unggutan. Betul. Mentek mun aya nu dijigeureun unggut-unggutan tanya naon sia poho bu. Aduh. Namun urang nyaritakeun idopat, aya idopat anu maedakeun kana tarif. Lamun mudok ilehna maripat model kitab Zaidin, gulam Zaidin. Talapad kitab diidopatkeun kana lapad Zaid, lapad gulam diidopatkeun kana lapad Zaid. Lantaran mudok ilehna eta maripat, geus eta idopatna lapad kitab atawa lapad gulam kana lapad Zaid maedakeun kana maripat. Lamun
lamun mudah pilih na ieu adalah nakira maedakeun kana taksis gulam murajulin kitab murajulin teta teta idopat dalapat kitab atau lapat gulam kana lapat rojul lantalan rojul teh nakira geus maedakeunana kana taksis geus idopat teh aya nu maedakeun kana tarif aya nu maedakeun kana taksis aya nu teu maedakeun kana tarif teu maedakeun kana taksis mana ieu tuh. Tak yedek ngodok iya ya, mantak kurang kudu rajin kuda kodok. Kapanggi orang. Iya ngodok iya, dopat saya tiga bongan di dia ayah. Mana? Bongan di dia na ayah, cina cek di dia na ya maliana itu. Patahu lap ziatun, latu pidu taripan. Temedakan kena tarif, temedakan kena tasis. Nusa bener nama iya mah. Lantaran ilma idopatna idopat isim sifat idopatkeun ka mamana bae ge henteu ngarobah kana kirohan geus ana teu ngarobah kana kirohan tetep bae teu maedakeun kana tasis teu maedakeun kana tarif atupan diidopatkeun abe hampang sungut doang tuh kos kitu mantak ge ngaji mondok atuh mondok jadi ngeunaheun mondok we ji jeuhnya mondok teu beja ka ditu kana di mana nah, mondok mana? Mondok lah. Kurang emang mondok. Kiai gini tahan mondok, aing kebita jasa kakiai. Ini mondok bae doakeun bae nya. Tuh, ai di imah ribut bae mondok. Jadi lain deuk ngajinya nu menyili borengana. Orang keur ribut, tetek bisa aya aki-aki mondok lain deuk mondok mah. Nyilib. Masyaallah, guys. Aya babna dina alfiyah mah bab idofat. Masya Allah. Aya nu salilana maedakeun idofat teh kana taksis bae teu maedakeun kana tarif salila alam dunia aya. Kos kitu nya atuh geus dibagi-bagi. Kos daun, kos idofat talapat gairu, idofat talapat misu model tadi tah. Mislu ma qatala minan na'am lapat mislu lapat gairu jeung reng-renganana atuh geus diatur-atur ku ahli nahu asal urang geus ngaji alfiyah bae pokona mah ngamaca kitab teh geus pokona ngeunaheun moal aya salahna jelema lamun geus ngaji alfiyah maca kitab moal aya salahna moal kajen teuing salah kajen teuing sok kudu salah hi atuh kudu teu salah sakira nu ngahareupan lagi anu teu ngaji yeuh. Itu nggak baik. Ayo nggak dehem gak. Minal ardi. Salah ini. Minal ardo. Iji deh itu berarti. Minal ardo. Nanti lu salah kene pak. Oh berarti ulah di eraban. Minal ard. Gogom sia. Ardi sia dehem kain. Aduh dehem, ku aing teu di eraban ge dehem kene bae goblok sia. Ieu tuh aing mah keur batuk bae. Oh, batuk bae. Sugan aing ngadeheman aing. Aing nu teu ngaji mah ngagibeg aing nu ngadehem ge. Eta teu ngaji karana aing nu ngaji mah minal ardi. Minal ardi. Dehem bae sia. Cabok sia ku aing. Ieu tuh aing mah batuk. Oh, batuk. Sugan teh ngadeheman aing. Teger aing nu ngaji mah. Jihad tu juga cuma mantek ke mual ayah salah nak mual dek ajen kukumah dia sengkilang salah teka tara atau ayah bayar salah dengan teka tara lah dicepatkan gue nyer macam aduh dah beres yes pokoknya pun minta ulang dek ya lah ulang dek orang tu bisa hai kiai mau mual leh kumurid ya. Mana eleh dongeng na kiai mah ya kiai samar-samar maca kitab sedengkeun aya murid rada pinter rada samar murid nu pinter kada jangan-jangan gini baca baca mama didengekeun terus padahal makunya ada dicoret. Beres, pinter sih ya. Parek, eta mana guru na coba? Nyana keur ngaji ka guru murid. Eleh na pokok nemu guru mah. Des alhamdulillah datang ka imah mah hadena si eta jeung ngendel teh. Tak gelamun murid kita maca, berarti guruna teu bisaeun eta.
Aduh ya Allah ya Rabbi, macam-macam baik guru politiknya. Tapi di Banjar mah titah maca ku ayah teh. Bisa ayah manyawan bae dik. Ayah teh nu mantak disebut min jumlah di solihin di antaranana kieu. Mun maca kitab teh patumuin. Ayah bae ditukang padahal mah ditukang ngajina si santri. Hees, nu hees ditunjuk ku nyana. Udin. Kau sakit naik makan ni. Lu mantap di tukang gaya tundu. Wah tu. Kata ayam saya jangan diharap, diharap perempuan punya nama saya kita dari sekolah tongkol. Kedai tu bang. Jadi lu hees teh di tita macam. Lu mantap tilok ayam hees. Ngaji tak ingin mesti di pasti di tita aman. Kudu. Mungkin jadi dia bakal ayam ulangan ya. Namun nu bisa tu balik, kan tu bisa tu disetrap. Ceknya naik maning disetrap di bareng hari ku kiai. Tak ayah tiap kuar tak datang ke kuari, unggal pasantren teh titah maca nurutan ayah Banjar almarhum almagfur lah, masya Allah. Ia mekir cerita cerita idopat ya saya titah li anak idopat tahulam ziyah. La tufidu ta'rifan, masya Allah. Mantak kadik tu nagi tema wawasual bizal mudopi mugtapar ilmu sulat bisa nikah jadi syarat dan selanjutnya selanjutnya lantaran memang tema labziyah ala kadar. Kemudian mana pailam yakun nisain mitun minan naam lamun buronan tersebut aya anu ngabandingan tina sato ingon-ingon kos kumaha kal usfur wal jarod seperti manuk piit jeung simet pan eta mah eueuh ngabandingan jelma ngaburon meunang piit. Jelma buburan menang simet. Eta kumaha eta? Pan eta mah eueuh babandinganna ta mata. Naieu mah paalehi qimatuh hargana bae. Harga piit sabaraha deuit? Sodakohkeun. Harga simet sabaraha deuit? Sodakohkeun di tanah haram. Tuh, ku ulah-ulah nangarusak jeung ngabunuh dina waktu eukeur ihram ngabunuh hewan-hewan. Masya Allah. Mentet di dijelaskan carana jang kena sanksi jang nu kena sanksi. Tapi boleh ti bisa tilurupan nomor kahiji tadi tea kugusi Allah dijelaskan carana fajaza mislu ma qatala minan naam. Nomor kahiji mun aya jelema ngabuburon keur ihram eta teh kudu dibayar ku hewan hingon-ingon nu sabanding jeung anu dibunuhna nu nyahuan soal babandinganana adalah jelema nu maher dina urusan kehewanan. Tanyakeun engke ka urang Arab, urang mah kuari geus teu kudu nanyakeun kang urang Arab, tanyakeun di Fathul Muin, tanyakeun dina Riyadh, tanyakeun di berbagai kitab-kitab fikih geus lumpuk di dinya meunang nyatetan para ulama. Alhamdulillahirabbil alamin. Nomor kedua naon? Kafaratu ta'amu masakin. Atawa teu meuli hewan tapi ieu mah mayar kaparat bae jazana teh. Na eta mere kadaharan-kadaharan ka para miskin-miskin. Sakumaha saharga hewan anu ngabanding? Andai kata tadi teh ngabunuh na teh manuk kosuari atau manuk onta. Eta teh pansa banding na jeng onta. Berarti harga onta anu bisa dipake nebus. Eta teh anu bisa dipake korban atau dam. Berarti nuges manjing. Karena itu korban 10 jutaan. Mun munding 10 jutaan. Mun sapi 10 jutaan. Make harga na bae make duit kafaratun ta'amu miskin. Kuari bapak meuli beas bae bagikeun ka fakir miskin Mekah. Dua. Nomor katilu. Awadlu wa nikasyama. Atawa
moal make hewan nu sabanding, moal make hargana. Ku ari bandek make puasa bae, mangga bae, make puasa. Jadi tilu carana. Pek. Bayar ku nu sabanding. Mangga. Ah, deuk make harga bae, harga nu sabanding. Mangga. Ah, deuk puasa bae, hek bae. Puasa kudu sabar apoe kiai, saleter sapoe. Berarti lamun 10 juta bagikeun 10 juta teh ya berarti 10 juta sabar leteran eta 10 juta eh coba bana tukang beas ngacung 10 juta teh sabar tonen ayo gitu bae halangan 10 juta hayang nyawa coba ayo coba nama lamun 1 ton teh sabar duit kuari budak isin-isin itu tukang beas 1 ton sabar duit 4 juta, 2 ton, 8 juta, berarti 2 ton setengah kan? 2 ton setengah teh sabara liter? Atau kilo we kilo, berarti sabara ribu? Imannya 2 ton setengah teh sabara kilo? Barodo kabeh heran aing mah. Sabara kilo? 2.500. Manya seutik amat. Hah? Sakintal sabar liter? 100. Lamun 1 ton 1000. Berarti lamun 2 ton 2000. Mun 2 ton setengah berarti 2500 liter. Lekar cerita liter be. Berarti 2500 poin. Kaburu modar sih ya. Kaburu modar. Masya Allah. Kiai cenah ieu mah puasa bae jeung teu boga harga mangga. Aja lamun teu kaburu tah, puasa teh kakarak ge 1 taun atawa 2 taun, 2 taun teh kali 360. Kakarak ge saparona berarti kan, encan saparona ge. Paeh, teruskeun ku anakna. Cak anakna sial. Aing lain dititipan harta puasa. Goblok ya abah. Masya Allah. Nayal liyadhuka wabal amri. Numantak Gusti Allah ngenakeun sanksi, ngenakeun jizyat, ngenakeun babales bagi jelema nu keur ihram mun ngarusak. Lantaran eta teh kapan larangan sobar atawa henteu sia. Andai kata teu sabar, make jeung ngarusak, dikenakeun sanksi sebab nabrak larangan. Setiap nu nabrak larangan pasti kena sanksi. Nah, supaya kerasa, liyadhu kawabala amri. Supaya ngarasakeun kana beratna siksaan babales urusan nabrak larangan. Numantake eueuh henteu termasuk teu manusiawi, ya Allah geus ngalarang. Nggak asal cak awak itu bae aya hikmatna. Ulah kieu, tolak tilu jadi hiji lantaran keur marah. Oh, lamun tolak tilu jadi tilu bae tidak manusiawi, cabok. Banget mah kos kitu mah. Sungutna jebelkeun habek. Sakalian ngejebel. Jadi tidak manusiawi, cak saha tidak manusiawi ieu teh kepenu mantak manehanna. Ia dikenakan tilu jadi tilu bakin kubrok temenang balik dari dengekan takut selip para depan. Mui besinga jadikan tilu jadi hiji singa deh ulan urut siap. Tilu. Supaya non liyadhu kawabala amri. Supaya ngarasakan nabrak berat nalarangan kos itu. Temenang sambarangan rumah tangga teh kapan supaya harmonis. Ulah sacuam-cuam na. Iya mah bentrok saya dikorak siap lain. Emang dititah kos gitu? Sok raja amat sih. Sok hebat amat sih salaki. Asal deut beribut, tolak siap lain. Geus dua. Asal ribut bahasa etik, balik siap ka itu babur. Ka imah buah pamoyang siap. Kan eta teu beres eta kos gitu eta. Coba eta, isuk-isuk mah dicarekan. Maghrib diusap-usap, goblok nun teu coba. Buktina kunaon, air ribut ka dengek ku tatangga gudumbrang godombrang aireuneuh terus. Anda tetep beres eta kos kitu, awe trajat ngaranana. Uyuhan bisa ditumpahkan gitu pamajikanna. Kamari ribut, tadi ribut beuting. Subuh baseuh deui bukna. Heran aing mah.
Aduh merenanan parerem bae nu di luhur mah nu di handap utek-utekan meureun. Masyaallah, masyaallah. Tak ieu ulah sacuam-cuam lah atuh, mantak dilarang ku Allah untuk supaya rumah tangga tetap stabil jeung harmonis. Marah mah marah bae, omongan tolak bae udah dikaluarkeun. Hiji bisa rujuk, dua bisa rujuk, tilu diancam ku Allah liyadzuqu wabala amri. Supaya ngarasakeun beratna ancaman Gusti Allah. Ieu keur carita larangan mah lain ihram bae ngabunuh. Ieu bae ge ieu kuari urang diharamkeun riba. Tapi ngaji mah ngaji bae. Pan ngeridit mah terus bae. Deuleukeun tungtungna. Deuleukeun tungtungna geus sabaraha jelema anu kanyenyerian ku sebab ngeridit. Anu diborgol ku sebab ngeridit ngawarung atawa noko. Anu diasupkeun ka penjara lantaran nyokot duit bank teu kabayar padahal awalna mah saeutik. Anu ribut, iyalah liyadzuqu wabala amri supaya ngarasakeun beratna ancaman Gusti Allah karena urusan nyana nabrak larangan Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Nah ieu sing hade lamun urang nabrak larangan di akhir, lamun teka tobatan pasti baik. Ku Allah dibere lauk nyicipan. Ieu teh anu mantak lamun cek ahli bayan mah, ieu teh termasuk kana istiarah. Istiarahna istiarah bil kinayah. Berarti majazna ieu adalah majaz akli, mata wujida. Majazun akliun wujidat istiaratun bil kinayah. Nah, lantaran kok ieu make liyadzuqu aidzaq mah biasana kana kadaharan. Berarti di dieu teh ngaisdadkeun makna fiil lain kana parantina liyadzuqu wabala amri. Kok ieu teh wabala amri teh diakurkeun kana kadaharan. Jaisnadna dzaq mah kuduna kana ta'am, kana syarab. Urang mun ngadahar barang, barang ngadahar kadaharan kumaha rasana? Tazaok tangaranna tah. Cicipan coba. Oh, amis. Cicipan coba. Oh, pahit. Cicipan coba. Oh, panas. Eta zaok. Ari ieu mah ye, siksa. Ai siksa mah lain zaok kuduna. Tapi di dia dibahasakeun liyadzuqu wabala amri. Mentak wabala amri disarupakeun kana ta'am. Dina pada lantaran karasa. Walaupun ari zauq ta'am mah karasana kuleta, ieu mah karasana ke kasakujur awak siksa mah. Ieulah majaz bil kinaya. Begitu ka harti bae kunu teu ngaji mah kitu amat tepang ngajinya. Itu mondok mah hese bae. Kajen ku kumaha ge. Nah ieulah. Afallahu amma salaf. Lamun nu baheula kungsi ngalaksanakeun memeh diinstruksikeun ku Gusti Allah. Padahal mah Islam teh geus aya, haji geus dilaksanakeun, ngan encan turun ayat ieu ketika manehanna ihram pernah ngabuburon. Tak ieu kumaha yeuh, enggak pernah ngabuburon, pernah ngabunuh hewan liar. Meme diinstruksikeun, asal afallahu amma salaf. Nu geus dilaksanakeun ku para muhrimin muhrimin, para ihram ihram. Jelema nu keur ihram nyana ngabunuh memeh turun ayat ieu dihampura ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Kumaha lamun kuari geus turun ayat ieu haju aya larangan dilaksanakeun bae. Wa man ada fayantakimullahu min sahaja jelema nu ngaliwat batas padahal mah geus turun ayat ieu larangan bagi jelema nu ihram teh ngabuburon ngabunuh hewan tapi nyana ngalaksanakeun bae awas fayantakimullahu minhu Allah bakal nyiksa ka eta jelema dikenakeun sanksi nu tadi teh ya mun dilaksanakeun amat mun teu dilaksanakeun di akhirat bakal dikenakeun siksa wallahu azizun dzul iqam sing ade ngalawan Allah mah lantaran Allah mah nu bogana mere aturan ka urang secara syariat mun ku urang ditabrak bae engke dikenakeun sanksi moal aya nu bisa ngalawan Allah lantaran Allah mah azizun maha gagah ghalibun ala amri anu ngaraikeun kana seluruh urusan-urusan makhlukna lantikum anu bakal nyiksa engke di akhirat kena siksa Allah bahaya bahkan lain di akhirat teh di dunia ge bakal disiksa ku Gusti Allah.
Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Gusti Allah. Geus nyaritakeun soal deuk datang siksa dara reukeut jasa. Lantaran hampir prosentasena lebih tinggi jelema nu maksiat ka Allah dibanding jeung jelema nu nurut ka Allah Subhanahu wa taala. Pelebah mabok, pelebah judi, pelebah zina, pelebah kitu nutus salat. Ku hamba layak sadesa sabara rebu nu salat bisa dihitung. Sakecamatan sabara rebu nu salat. Kemudian anu riba, anu zina, Masya Allah tiap ayat perumahan di dinya lah dijin ajang perzinahan jeung pemabokan. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Geus lain rahasia deui. Geus lain rahasia deui setiap ayat perumahan di dinya lah dipake ajang permaksiatan. Di dinya lah dijadikeun ajang permaksiatan minuman, zina, judi, bahkan dibuat gereja. Ieu mentek kahareupna ka dieu ka urang wallahu alam sumarekon datang ka dieu terus kakendal ka ditu sabara rebu nu bakal dibebaskeun kuari mah ngeunah bae bebaskeun meuli motor bebaskeun meuli mobil bebaskeun nyieun imah bebaskeun kawin deui gampang tapi engke deuleu Tangerang sumarekon nu aya itu bumi serpong tingali di ditu buh menculang anu luar biasa. Tah bagi jelema anu urusanna mikiran agama mah geus kapikir kumaha engkena tasih. Kuari mah jelema anu calo mah komo, lurah mah komo, nu jelas mah bebaskeun boga duit, bebaskeun boga duit, bebaskeun boga duit, hanya keuntungan sejenak tapi kadituna. Kuari urang masih keneh loba kiai nu ngabimbing nu rada baraner kada isuk pageto. Kiai nu lalempeng geus areueuh, tinggal kiai-kiai Golkar. Nu araraya endek dikamanakeun jelema. Ieu anak incu urang, urang teh kuari sedih boga anak. Nah, meureun maneh teh bakal anak, boga anak de boga incu. Maneh teh di zaman incu mah kumaha meureun. Teh ieu teh urang geus sulit, mantak loba geus dititip-titipkeun kolot teh singa de. Cek kudu ngaraji, kudu masantren. Kuari geus loba di Jakarta ge kula lain ta minggu kamareng. Eta geus boga pikiran kos kitu. Jelema-jelema gede teh geus rada warasiat ka anak na mantak ngomong bakal loba nu masantren ge nyana khawatir ka hareupna lain lalagaan ieu mah gantaran pemerintahan urang geus pemerintahan Amerika tingali Freeport. Freeport teh kajenting parae orang Papua tetep bae presiden sugan bisa menangani henteu dialog demi dialog dialog makin dialog aya ujung pangkalna eueuh. Naon sebab geus dikuasai ku Amerika nyanana diwewelan. Kuari, kuari sabaraha puluh nu korban bakal selesai moal. Lantaran geus dikieu ku Amerika. Termasuk di negara urang. Mandak jelema gede kuari geus wasiat. Geus wasiat ka anakna di zaman incu mah bahaya na gede jasa wayahna pasantrenkeun. Nyah pasantren teh teu geus suka rolot teh geus loba nu ngaromong kitu. Nyana teh geus deuleuh meureun ka hareup beuh bakal nepi ku baheuh. Di Jakarta dibangun seperti kitu mall-mall dan lain sebagainya di deuleuh ku mata nyana meureun walah ieu mah bahaya jasa. Mun kamari ieu mah jelema masih keneh ararisin sadengkul keneh make calana diteukeun saeutik kana pertengahan pingping. Kuari mah di Jakarta teh geus tinggal hese ngomong lah iya aduh coba eta kaos tadi kejerokin calanan anu sakitu teh beuh bebelah nage kadeuleuh Masya Allah tinggal caki haji be alhamdulillah Lailatul Qadar datang goblong be Allah jasa neku mahadei komu kaharep na lamun kamari ma kamari kamari iya kamari iya jelema ieu deka jablay teh jablay susumputan neuleupotona doang kuari dipintonkeun di kaca diputerkeun bari sataranjang masyaallah deuk kumaha coba sekali-sekali dong ke Jakarta. Na'udzubillah min zalik wa min zalik masyaallah ieu Indonesia karena dicekel kurang Amerika kos kitulah mana adab-adaban Al-Qur'an mana adab hadis. Menghina ka Quran, menghina ka Allah, menghina ka hadis, menghina ka Kangjeng Nabi.
Urang teh terhina kunu koskara itu, kunu mabok urang geus dijejeleh geus dihina, kunu korupsi geus dihinakeun, kunu riba Quran geus dihinakeun. Komo kunu koskara itu? Ende kumaha kaharepna? Nauzubillah min zalik na yabsil liyadzuq wa bala amri. Allah teh ah teh Allah teh kuaing kana karasaeun nyana lantaran nyana nabrak larangan aing. Geus teh samar deui tsunami, puting beliun, kemudian gempa, banjir. Lapindo deuk datang ka iraha wallahu a'lam. Geus sabaraha rebu manusia anu terdampar. Anu teu puguh nu tanggung jawabna saha nu kudu tanggung jawab kehilangan harta, tanah, rumah dan lain sebagainya. Tu ieulah Indonesia teh kos kitu siga aya pemerintahan. Mun dipajar eueuh ja aya bungkeuleukna, dipajar aya loba nu terdampar teu diurusan geuningan. Ulah-ulah masalah gede rebuan kitu. Eta bae masalah anu lah ngan saukur kabanjiran imahna beak nyana numpang di desa teuh nu nguruskeun, tetep bae kudu nyana keneh bae. Kudu nyana nu upaya, eueuh bae upaya-upaya pemerintah anu bener-bener karasa ku masyarakat. Ia mah keur carita ungkapan nyana, ja urang mah alhamdulillah kuari ungkapan nyana. Ya Allah ya Rabbi, ceurik batinna sampaikeun ka loba jelema nu geus teu ngaku ka nagarana. Nagara aing padahal mah ieu. Tapi kok aing kos kieu amat loba jasa, mendak azab bae turun ti Gusti Allah. Nah, ieu teh menantang azab Allah lantaran urang-urang keneh innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi'an. Fusihim. Yuk, orang upayakeun rapi. Lantaran aya malaikat di dieu jeung para wali anu ningalikeun. Nah, ieu teh ya, kenyana nu usul ka Gusti Allah. Padahal Allah mah teu kudu kitu ngan teu mah geus jadi sunatullah wae. Kos kitu tergantung kumaha urang. Uhilla lakum saydul bahr. Wallahu a'lam.